Bo, bo, hoyong boga anak soleh teh. Urang heula anu so, da geuning ibu teh ngahuapan anak, cing ketika ibu ngahuapan anak, anak dikengklek tuluy dihuapan, cing eta nu calangap ibu heula anak heula. Cek ibu teh nu calangap ibu heula budak heula. Ibu heula budak teh dinaon? Budak teh diais-ais ha. Oh, budak teh diais-ais pada diayun-ayun. Hari ayun diayun ayun ku samping. Oh, mata aing mah mahal ge segala bisa. Adulah lah. So, lain sombong aing mah klarifikasi sih. Hari ayun. Budak mah saking nyaahna budak deun aing pernah teu bapak deun aing ku pamajikan. Oh, iya wakil iya. Sanes, nuhun. Wah, ayo Pak Wakil iya. Wow, masya Allah. Aing, neuleuh kumisna juga pagar kabupaten. Manahan pamajikan wakil unggal malam Jumat mirisan we bro. Hei budak, pasti peureusseun dicium kuno kumisan. Kumis Pak Wakil nu baplang sakali nyium ngajengkang. Nuhun Pak Wakil. Cek Wakil eta anjing meuli bensin budak eta. Aing kapaksa mah kudu ngadorong motor balik ieu. Hah? Ulah RT mah karunya. Ih sakitu ge hirup batur ih. Lah heuh. Lurah mah lurah diaromokeun ku masyarakat sadesa. Eus teuing mehna mah bukan bengkok. Barang RT boro-boro bengkok, bengkung nu aya. Hadirin yang dirahmati Allah, acara selanjutnya yaitu acara yang kita tunggu-tunggu atau acara inti, yaitu tausiah dan doa yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Kiai Haji Ahmad Royani Al-Bantani atau yang kita kenal Ustadz Ruhai. Kepadanya kami persilahkan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'd. Faqala ta'ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Wa qala aydan wasta'inu bis-sabri was-shalah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Al-ayah. Wa qala an-nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam inna awwala ma yuhasabu bihil 'abdu yawmal qiyamah min 'amalihi salatuhu fa in saluhat faqad aflaha wa anjaha wa in fasadat faqad khaba wa khasira. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ini bahasa Indonesia atau Sunda? Campur. Para alim, para ulama, para ustadz, para kiai, Syekhuna al-Mukarram, sesepuh pondok pesantren, sesepuh majlis taklim, sesepuh lembaga madrasah, mudah-mudahan guru-guru urang kabehan nu hadir oge nu teu tiasa hadir sehat panjang yuswana, barokah umurna, manfaat ilmuna, barokah turunanana. Ais pangampih papayung lembur aparatur pemerintahan baik tingkat kecamatan maupun desa. Yang terhormat Bapak, Ibu Camat dan juga Ibu Lurah Desa eta. Semoga Ibu Lurah sehat panjang umur beserta jajaran para pengurus desa, mudah-mudahan senantiasa ada dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Keluarga besar DKM Masjid Nurul Jannah, mudah-mudahan ieu masjid jadi sumber kebahagiaan dunia sareng akhirat. Dan tak lupa segenap para panitia penyelenggara yang telah mewadahi kita malam ini bisa bersilaturahmi, bertatap muka. Betul? Sehingga kata Pak Endang, lain ukur nempo dina TikTok. Biasanya cek Mang Cece macam gitu. Kurang teh nempo dina TikTok we wungkul. Ayeuna mah cenah bisa langsung ningali. Alhamdulillah. Tapi cenah aslina mah geuning leutik cenah kiruhai. Cak aing haram jadah ngomongkeun leutik ka aing.
Aing letik-letik dicabakan mah gedean. Bu, sehat semua? Oh, mataknya yang celek jadi dia sehatnya. Kalau mau gering ngaringkuk di rumah sakit. Alhamdulillah. Dan juga penghormatan umum kepada para RW dan juga para RT. Mereka yang telah membantu kebutuhan kita sehari-hari dalam hal administrasi kemasyarakatan. Jarang sekali orang mengucapkan terima kasih kepada mereka. Jarang sekali orang menghargai jasa-jasa mereka. Kalau mana ngomongkeun ka RT? Anjir. Buah RT saya tante. Oh, palingan tarik betul nah. Tapi bisaan aya kakaraeun aya nu RT lintuh kieu mah. Oh biasana mah RT mah begang ja. RT iya RT. Sip. Iya. Bu, doain mudah-mudahan Bu RT sehat panjang umur. Biarin yang lain mati los. Engke tinggal main apa sorangan. Hari ini kita bisa berkumpul dalam keadaan sehat walafiat. Di bulan yang berkah ini, bulan yang dimuliakan oleh Allah, maka Allah saja memuliakan bulan ini, maka kita pun harus memuliakan bulan ini. Bulan apa ini, Bu? Oh, bisa itu nyaho orang. Bulan, Bu? Bulan Rajab. Ada 4 bulan yang dimuliakan oleh Allah dalam 12 bulan. Di dalam 12 bulan ada 4 bulan yang dimuliakan oleh Allah. Pertama, Dzulqa'dah. Kedua, Dzulhijjah. Yang ketiga, Muharram. 4, Rajab. Maka kita pun harus memuliakan keempat bulan ini. Kenapa? Karena di dalam bulan Rajab ini Allah telah memberikan perintahnya yang agung dan untuk kemuliaan kita dunia dan akhirat. Perintah apa? Perintah sholat. Kita tahu semua awal perintah itu adalah 50 waktu. Kemudian Allah memberikan kasih sayangnya kepada kita. Sebagai umat Rasulullah yang terkasih, kita diberikan keringanan yang tadinya 50 waktu menjadi 5. Sanajan sakitu eta urang Pasir Panjang. Loba nu kacarucut. Heeh. Aneh. Masjid kurang kumaha badagna, tapi aneh teu bisa nampung masyarakat. Lain masjid nu teu muat, jelema nu tara ka masjid. Heuy. Ieu Pasir Panjang urang dia gede masjidna, gede lemburna. Balik deui. Ngeunek mun. Gede keneh masjid, gede keneh lemburna. Gede keneh lega kene, tapi kunaon masjid sagede kieu teu aneh, teu pinuh-pinuh. Jadi nu kurang teh jelema atawa masjid nu gede teuing ieu teh. Yo, kalau begitu mari kita evaluasi diri kita masing-masing. Ulah hayu we neuleukeun kasalahan batur. Ulah ngorek-ngorek wae dosa. Ngucik-ngucik hirup. Mending orang ngurus fokus hirup masih. Sebab dosa orang ge teu leuwih leutik tibatan dosa. Buat teuing gode keneh dosa orang daripada dosa. Mulai hari ini setelah Rajaban, setelah Isra Mi'raj, mari kita mengevaluasi selama ini kemana saja kita jarang terlihat di masjid. Pak. Mata aing mah hoream nanya lalaki mah ceu. Aneh. Ongkoh aya jelema kucap kiceup. Unggal ditanya, la yamutu wala yahya, teu paeh teu hirup. Bo. Ih, kah kitu. Heuy kumaha? Ih, wau ge henteu jeung aing. Bo. Tah kitu jendol. Hayo. Ih, di lembur di leuweung. Dasar Karawang ima yo. Di geroan ku balik heuy. Eta ka aing nyebut heuy komo ka salakina nya.
Lamun digeroan ku salaki kah gitu lain naon aing mah bu nyebut heuy sakali bedil ku aing ini ka mana bulurah ka mana aya bulurah oh aya ini mohon maaf bulurah ya ini karena kalau tidak interaksi begini ibu-ibu mah atuh hese apalagi ibu lurah seorang wanita kebetulan lurahnya juga bikang ya awewe maksudnya awewe gitu kebetulan lurahnya juga perempuan jadi pasti satu rasa sama satu jiwa mengertilah tabiat perempuan lamun ngaji teu rame geus hiji kiih ka imah teu balik deui dua api-api budak lewe hayang balik padahal diciwit ku manehna katilu api-api aya telepon aya tamu cenah kitu padahal mah cenah naon bari teu rame balik ngaji teh kitu lain kumaha kaharti henteu lain kumaha rame tah henteu cenah kitu urusan ngarti nomor 17 kiai nu penting rame nyaho aing ge lamun teu rame enggeus balik ti dieu ngingkik masing-masing ka imah sok geura oke mulang ti dieu geura ibu-ibu bulurah geura pulang dari sini enggeus eta ngomongkeun aing sepanjang jalan geura bo cangkel kesal tunduh sing siremen ih buat boga rasaan meureun di awal pertemuan ini mari kita awali dengan membaca sholawat semoga sholawat yang kita baca menjadi sumber kebahagiaan kita sebab diteranginya hati kita oleh cahaya hidayah dan hidup kita selalu dijaga oleh rahmat Allah Subhanahu wa taala man shalla alayya sholatan wahidatan sallallahu alaihi asyra shalawatin barang siapa membaca sholawat ke atas Nabi satu kali membaca sholawat ke atas Nabi maka Allah akan membalas 10 kali sholawat isinya adalah 10 rahmat bo sampean iki kepengen apa mboten rahmate Allah kepengen apa mboten sing kepengen rahmate Allah sok mari kita membaca sholawat saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi barengan nggih kiih ge geura atuh kiih hilak atuh siap baca sholawat siap oke mari kita baca sholawat sama-sama kita hitung sampai 3 ya 1 2 1 2 si wawan nyeri huntuk aya si wawan aya Mang Edi aya Mang Edi hah saya teh ngomong atau kecepet nyengkreng teuing baik kita sama-sama baca sholawat setuju mulai ini Pak Kiai mohon maaf ya he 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 ngajedog aing sok poho ha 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 Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin Allahumma sholli wa sallim angkat tangannya ke atas bu wa maulana Muhammadin adadama bi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillah
dambaan kita Nabi Muhammad, teladan kita Nabi Muhammad, pemimpin kita Nabi. Sholawat salam tetap padamu, engkaulah sang Nabi penyejuk hatiku. Betapa hasrat ingin bertemu, kami semua selalu rindu. Datanglah wahai sang kekasihku, hadirlah dalam mimpi indahku. Allahumma Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. He he tuaga lanjut, lanjut. Mudah-mudahan orang yang bahagia ketika membaca sholawat, Allah bahagiakan hidupnya. Allah berikan kebahagiaan akhiratnya. Sebelum meninggal Allah ampuni dosanya. Bo, nih saya heran kenapa ibu-ibu belakang ibu lurah nggak nurutin. Bo, bo, kunaon ibu temiluan sih kunaon? Teu bisa. Kumaha panjang teuing eta mah. Oh, arek nu pondok arek. Apa cenah alasanna nu panjang teuing hararese cenah kitu. Teu apal. Nu babari arek nu babari. Nu babari arek. Yuk bareng nu babari, nu babari, nu babari. Tuh dua. Nu babari. Tah eta ngaranna. Jadi lamun ditanya kudu teu hadir, naon usina? Bo. Bo. Hoyong nu babari. Lamun urang dieu hayang hirup nu babari. Sumawana ka urang pasir panjang bulurah anu sayang. Pomahilap kudu daek nuturkeun akhlak Kanjeng Nabi, sangkan hirup urang babari nyingkahan dosa, sangkan lengkah urang babari nuturkeun parentah Allah. Sebab jalan hirup mah ukur dua, hiji parentah ngalakonan, dua parentah ninggalkeun. Anu nuturkeun parentah supaya ngalakonan adalah eta pipahalaeun wungkul, ganjareun wungkul. Oge anu nyingkahan pamaksiatan anu ninggalkeun larangan eta oge ibad. Maka urang mudah-mudahan bisa hirup kalawan babari. Bo, hayang babari hayong.
A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Punten, operator. Molor henteu. Mang, atuh poek-poek teh beungeut teu kadeuleu. Ya, aing ngarumasakeun hideung ulah cicing dinu poek. Aja beungeut ngabelegbeg. Oh. Coba backgroundna poek deui. Ih, mana mamang mana tenda. Iya mang, sing ngarti. Lamun mau balik maca Quran, buru-buru ehwan. Make delay reverb hiji ngeunah. Lamun mau balik ngomong pareuman deui ehona. Sing ngarti sebab urang sarua dibayar. Oh, itu karunya kori maca Quran teu dibere eho atuh pegat ti korobatur. Siap mang? Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Al-ayah. Pareuman deui ehona. Oh lamun tadi pareuman aing asa ngomong di jero guha. Wallahu a'lam bimuradi. Bo, saha jelema cinta ka Allah, iman ka Allah, tuturkeun Kanjeng Nabi. Kumaha ari Kanjeng Nabi mah? Kanjeng Nabi mah sanajan calakan, sanajan pinter tepi pintereun. Sanajan Nabi jalma pangmulyana tegumede. Sanajan Nabi jalma pangmulyana sakolong langit, sanajan eueuh jalma nu ngahargaan, sanajan ku jalma teu dihormati, Kanjeng Nabi mah selalu rendah hati, selalu tawadhu. Bo, kanu beunghar teh Kanjeng Nabi nyaah, tapi kanu miskin leuwih. Ka jelema gede Kanjeng Nabi nyaah, tapi ka jelema leutik Kanjeng Nabi leuwih. Tah urang ge dituntut kitu, jelema mah ulah bauan, jelema mah ulah bauan. Ulah naon cenah Pak? Hah, mentang-mentang Bapak sok ka masjid, hewa kan utara. Ulah teu menang kitu. Hei. Hei. Menang kitu. Ulah bau. Kanjeng Nabi mah mulia tapi teu ngahinakeun ka batur. Justru karena kemuliaan Nabi, dia memberikan teladan untuk kita semua. Nyapunya, mata urang kudu nuturkeun Kanjeng Nabi. Bahkan Nabi rela bulak-balik di langit kagenep ka Sidratul Muntaha. Ka mana, Cek? Oh, rek ieu hajong atuh. Eta mama tuyul. Lain incu. Jika tuyul dan bayul. Incu. Bo, doakeun sing soleh tah budak. Atuh ateul aing ulah. Bo. Atuh gagaro-gagaro diperhatikeun aneh. Nah iyalah bulurah ari keur cicing di luhur mah sagala kadeuleu. Keur cicing di luhur mah sagala kadeuleu. Ulah komo kelebihanana, kakuranganna ge kadeuleu. Manta kelurah ge kudu sabar, bongan hayang jadi pamimpin, wayahna kudu sabar. Gitu. Ketika bulurah teu bisa nyumponan ka hayang masyarakat, pasti diaromongkeun. Contona, rajaban wayahna kudu hadir. Nu maot wayahna bulurah kudu hadir. Nu kawinan wayahna milu dahar. Atuh anu gering wayahna kudu ngalongok, bongan hayang jadi pamimpin. Nu jadi ustad wayahna sarua ustad ge. Da eta ge sarua jadi pamimpin dina hal ibadah, dina hal spiritual. Din duniawi pamimpin lurah,
tapi dina aspek akhirat ustad jadi pamimpin. Nu mantak ustad mah ulah bauan, ulah ukur hiji warna, ulah ukur hiji karesep, tapi kudu kabeh resep, beunghar, pedog, pengkor, belang, hapur segala rupa. Kudu diaku eta teh. Betul? Laras. Maka urang kudu belajar ka Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nepi ka uah uih ti langit ka genep nepi ka Sidratul Muntaha. Melaan saha? Melaan urang umatna. Naon sebabna? Ceuk Nabi Musa, menang naon dulur anu soleh, menang naon nabi anu mulia. Kumaha ceuk Kanjeng Nabi? Kami diparentah salat sabaraha? 50 waktu. Hah? 50 waktu. Muhammad pulang balik deui ka ditu. Ai kitu. Umat anjeun moal kuateun. Nah, yo kami geus pernah marentah ka umat kami. Kilang kitu kurang tisa kitu tapi umat kami teu kuateun. Kami geus nyoba marentah ka umat kami padahal umat kami teh galede awakna, bedas tanagana. Tapi umat kami teu kuateun karunya umat anjeun. Nah, umat anjeun mah laleutik awakna. Lemah tanagana. Ipis keimananana ngan galedeh hutangna. Barokah hutang ieu teh? Heeh, aing kadeuleu ieu beungeut teh kadeuleu. Heeh. Anu boga hutang mah kagak gagarok teh atuh. Bo. Eta singkat carita Kanjeng Nabi wah uih ti langit ka genep ka Sidratul Muntaha. Naon melaan urang sebagai umatna. Akhirna simpulna salat diwajibkeun atas kita 5 waktu sehari semalam. Tadina 50. Maka saha jelema bisa ngajaga salat 5 waktu sehari semalam, maka ganjaranana disampurnakeun ku Allah kaya-kaya urang ngalaksanakeun salat 50 waktu. Sebab sawaktu ganjaranana ku Allah diri naon ditikel-tikel jadi 10 kali lipat. 10 kali 5 jadi 50. Alhamdulillah. Hoyong ibu. Cik dangukeun. Ari salat mah osok kabeh oge. Heuh. Laras? Ari salat mah osok kabeh oge. Ngan. Ayah hiji ulama hiji hamba Allah eta hamba Allah teh tukang salat peuting teu nyaritakeun salat 5 waktu. Ieu mah keur nyaritakeun hamba Allah nu rajin tahajud. Ketika itu maena hudang peuting. Ketika eta seorang hamba hudang ti peuting tuluy rek ngalawudu ka deukeut sumur, nempok makhluk bercahaya ngadeuketan ka sumur, turun deukeut sumur. Pas ditanya, "Saha anjeun?" Cek eta makhluk teh kuring adalah malaikat anu diparentah ku Allah titah neangan hamba para pecinta Allah. Kitu mohon. Eta naon nu dicekal? Ieu teh buku catatan ngaran. Aya ngaran jalma-jalma anu kaasup pecinta Allah di jerona. Panasaran eta lalaki. Punten malaikat aya eueuh ngaran kami di dinya. Saha? Katakanlah namanya Abdullah. Saha Bu? Katakanlah namanya Abdullah. Maka eta ngaran Abdullah diteangan ku malaikat. Sakali, 2 kali, 3 kali, 4 kali dikebat-kebet. Eueuh cek malaikat piraku. Coba sakali deui diteangan kebet. Eueuh cek malaikat. Ai ngaran maneh saha? Abdullah. Eueuh tapi nah aku naon cek manehna? Punten malaikat, apa yang menjadi alasan aku tidak tercantum, tidak termasuk ahli Allah, tidak termasuk para pecinta Allah? Kunaon ngaran aing eueuh di dinya cek eta hamba, cek eta lalaki. Kumaha cek malaikat? Bukan aku tidak mau menulis namamu dalam buku ini. Lalu karena Allah melarangku istighfar manehna. Astagfirullahaladzim. Kunaon Allah ngalarang nulis ngaran kuring? Sebab anjeun ngan ukur sibuk salat sorangan, anjeun ngan ukur asyik maca Quran sorangan, anjeun ngan ukur sibuk puasa sorangan, tapi anjeun sodakoh pelit, tapi anjeun ninggalkeun amar ma'ruf nahi mungkar. Memang anjeun teh leket salat nama lain ngomongkeun salat 5 waktu, bahkan anjeun mah ahli salat peuting,
tapi maaf salat malam anjeun eta mah manfaatna keur anjeun sorangan, sementara tatangga anjeun nu tara ka masjid, tatangga anjeun dulur anjeun jeung sajabaning masyarakat anu can kasentuh ku cahaya hidayah. Hampura bieur aing pabeulit. Sementara masyarakat dulur anjeun tetangga anjeun anu lair nu can kasentuh ku cahaya hidayah ku anjeun teu dipalire. Maka Allah ngalarang ngaran anjeun tercantum dina buku ieu lantaran anjeun ibadah ngan ukur merdulikeun diri pribadi masing-masing. Sakai deui. Maka sadarlah dia bahwa dia mengakui kalau selama ini dia sholat memang sibuk sholat sendiri. Ini menandakan bu, ulah ninggalkan amar ma'ruf nahi mungkar. Kenapa? Tadi Ibu Lurah berkata, dewasa ini negara kita sedang diterpa oleh penyakit mental, virus yang sangat membahayakan. Kalau penyakit dohir itu mudah dideteksi bu, tapi kalau penyakit hati, penyakit mental sulit terdeteksi. Ini memerlukan kejelian kita sebagai orang tua. Karena kenakalan remaja tidak akan terjadi kalau kita sebagai orang tua menegakkan amar ma'ruf nahi mungkar. Tong nguruskeun di lembur di imah masing-masing heula. Pak. Bo, tuh, dengein pak. Bo, oh bekah cenah. Teu bekah kumaha atuh? Atuh rek teu bekah kumaha ibu-ibu? Atuh heuh diuk dinu tiis di jalan. Lah ngarebeh bekah. Ulah aman-aman ceu cicing di dinya sabaraha jam diuk di dinya eta euceuk. Bisa rek diilikan heula. Lain kurang naon aing mah paur. Inggis eta euceuk, bisi kacang euceuk jadi toge. Aman bo? Oh, lurah aman, lurah mah dina kursi pinter. Oh, moal jadi lurah teu pinter mah. Heuh. Maena mah pinter ieu ogah aing ogah diuk dina taneuh bisa jadi toge cenah. Diukna ge dina kursi mah nama. Gitu. Barang ibu mah eta, ilikan tah komo nu teu make ampar mah ilikan ceuk. Bisi eta euceuk bas hudang teh rambay aya akaran. Tuh lalaki mah lalaki tuh diuk dina keramik tiis tah si eta mah komo tah. Nagog di dinya. Eueuh masalah lalaki mah. Nya paling banter endogna cing calang lah. Noh bau. Lanjut. Maka mari kita bergotong royong karena negara ini terbentuk dari asas gotong. Gotong itu adalah kita bekerja sama. Kita bekerja menyambung tangan. Betul? Mari kita bergotong royong dalam hal apapun. Baik itu ibadah maupun sosial. Sia lapar meureun sosis kumaha? Bo. Al jama'atu rahmatun. Naon cenah, Bu? Iya, bersatu itu akan menjadi sebab datangnya rahmat. Matak hayu ngahiji ieu urang Pasir Panjang. Urang ngahiji. Untuk apa? Untuk menjaga generasi kita. Kenapa? Karena selama ini kita kecolongan, Bu. Apa yang dicolong? Ketika ingin merusak satu bangsa. Dengein. Sok tenan naon bari gagayem sok tenan naon. Sok bebas. Tong dilepehkeun. Tereuy. Sok. Sok ari aya mah sok. Sok Pak eta aya cau aya jeruk sok. Kalau ada makanan di meja, di depan tidak ada. Oh aing.
batur mah jeruk cau aing mah tisu rek ngelap naon aing aya ge cai barang cai pan bieu kadangnya teu RT kumaha manggil ustad. Selanjutnya acara inti yang dinanti-nanti. Untuk itu kami persilahkan waktu dan tempat. Kami persilahkan kepada Ki Ruhai cenah lain. Hi cek aing ari waktu dan tempat dipersilakan ai cainah henteu. Rek diinum ku aing bisi lenjeng aing. Matak teh dengekeun teh ulah cengar cengir haram jadah. Engke deui lamun manggil. Inilah yang kita nanti-nantikan. Waktu dan tempat dan cai-caina gitu. Kami persilahkan lah. Rek diinum ku aing teu dipersilahkeun bieu. Matak aing ngaliuk deui. Bari aneh aing teh cai teh loba-loba teuing atuh. Ieu mah RT nitah kiih ka aing meureun. Batur mah loba atuh beda-beda batur mah. Beda teh, loba teh beda. Ieu mah herang-herang kabeh atuh hiji wae cek urang. Ieu Mang Cece meureun ngaharewosna ieu. Ieu Mang Cece ka mana sih leungit? Eta ieu leutik teu kadeuleu. Bajuna hejo eta na hiji teh cak-cak. Baju hejo kopea hideung jika cak-cak tos nginum geus ngadahar alpukat. Meni selaras jeung ibu-ibu mah baju Mang Ence. Jigana nganjuk nasarua meureun. Deuleu Mang Cek. Deuleu Mang Endang gegenyoh we deuleu. Yang carikan bari ngadahar jeruk. Aduh. Bo. Ibu sayang enggak sama anak-anak enggak, Bu? Kalau ibu sayang sama anak, mari kita sadari betul-betul. Selama ini kita telah kecolongan, Bu. Kenapa? Generasi kita ini sedang ruksak, Bu. Kenapa? Karena arus gelombang yang menghantam mental anak-anak kita. Dewasa ini terlalu banyak yang merusak mental anak-anak kita. Betul? Terlebih kita lengah untuk memberikan pondasi kepada anak-anak kita. Apa, Bu? Cak aing ngarobrol bae deuleu ngecebrok. Dengekeun Iis ya. Sa si Iis eta lain. Si Aas. Aas ai kunaon ari ngaranna Aas lalintuh sih. Dengekeun si entin ya dengekeun. Aya si entin deui aya. Ai si Edah. Si Nur aya Nur. Nih si Nining aya Nining. Imas aya. Mari kita sama-sama bekerja untuk menjaga generasi kita. Ayo. Cenah kompak. Ayo. Kita bersatu, ayo. Ayo wungkul sih. Ayo wungkul. Ayo. Kita bersatu, ayo. Dan seirama, ayo. Jaga anak-anak. Entok tuh kudu make ayo gitu. Kembalikanlah mereka kepada akhlaknya Nabi. Berikanlah pada mereka sebagai pondasi hidup. Ayo kita bersatu, ayo. Dan seirama, ayo. Tuh, kakarak ayo na wungkul babarengan ngeunah komo lamun bari gawe. Kumaha cara gawena? Rek anak saha lamun wanci ngaji teu ngaji, wanci salat teu salat, mari kita sama-sama saling menasehati. Siap. Maka pertama hal yang harus kita lakukan adalah
bagaimana anak kita mengenal Allah. Yang harus kita ajarkan kepada anak kita adalah mengenalkan Allah. Katakan kepada mereka bahwa kita ini hidup ada yang mengurus, karena nalar logika kita menolak kalau ada sesuatu di dunia ini ada, itu mustahil ada dengan sendirinya, berarti dia ada yang mencipta. Dan siapa yang menciptakan? Dialah Allah Subhanahu wa ta'ala. Ajarkan kepada mereka bagaimana Allah mengurus dunia ini. Katakan kepada anak-anak kita, kenalkan Allah itu siapa, Nabi kita itu siapa, kenalkan. Agar anak kita memiliki pondasi. Kalau sudah memiliki pondasi hidup, mau kemana, mau dimanapun, jam berapapun anak kita jauh dengan kita tidak akan pernah takut. Karena kita yakin pondasi mereka sudah ada, sudah kuat. Minimal mereka punya rem, mereka punya dinding, punya benteng pertahanan, dan kita pun hidup tenang. Selama ini kita hidup gelisah, risau. Kenapa? Karena kita menginginkan, mengkhawatirkan anak-anak kita, takut terbawa arus. Betul. Yang tadi Bu Lurah katakan, semakin marak kasus kenakalan remaja, belum lagi kenakalan aki-aki. Atau beda pan, ay kenakalan remaja mah di jalan, kenakalan remaja di jalan mana? Setoran, setoran, direm sekaligus kredit. Atuh botong menang motor menang kredit iya. Nyaho ustad keur salat di dieu, motor tarik-tarik teuing setoran. Ustad keur salat ya kaganggu ustad jemaah ence. Inna sholati wa susuki wa yamaha. Itu kenakalan remaja. Beda lagi kalau kenakalan aki-aki. Kalau kenakalan aki-aki mana umur geus kolot tapi ninggalkeun salat. Aneh, geus kolot, geus aki-aki teu ka masjid. Aneh. Kalau remaja jarang ka masjid, mungkin itu karena mereka tidak ada yang mengarahkan. Geus aki-aki teu ka masjid keneh. Aneh. Aneh. Sakali aki-aki ka masjid digorotong. Arek bapak diantarkan ke masjid. Pak. Mending indit sorangan, mending diantarkan. Mending indit sorangan, matak bejain. Bejain kasalaki aja. Pak, gerak kartu ke masjid mending indit sorangan daripada diantar. Pang goreng-goreng lalaki saumur hirup jarang asup ke masjid. Sakali asup bus ke masjid pangharupna alabatan imam. Paeh. Disolatkeun. Katakan kepada anak kita, Bu, nah hidup kita ini berada di antara adzan dan salat. Kenapa, Nak? Karena engkau lahir diadankan dan engkau mati disolatkan. Maka sadarlah betul bahwa jangan jauh di antara adzan dan sholat. Karena Nabi pun ketika dimuliakan oleh Allah, minal masjid ilal masjid. Itu adalah peta hidup untuk kita. Ingin selamat dunia akhirat, mulia dunia akhirat, langkahkan kakimu minal masjid ilal masjid. Lain ulah usaha, lain ulah du dunia. Nganjik ka pasar, balik di pasar. Balik di pasar. Jik ibu ka mall, jik ka mall. Ngan balik di mall ke masjid. Leras. Jik bisnis kudu bisnis. Kenapa? Maqamadin illa bil mal. Ngadegna dunia karena ditopang dengan harta. Naon ieu ngabangun masjid cukup pukulhu. Ieu ngabangun masjid sakitu godena cukup pukulhu. Teu cukup. Karena doa itu penting, tapi jangan lupa ikhtiar juga penting.
maka mencari dunia adalah satu kewajiban. Tapi ingat, akhirat pun jauh lebih penting. Betul? Laras? Katakan kepada anak kita, anakku, pas nasedaria gini. Ya? Baheula pan aya laguna nu kieu ya. Anu sok make genjering gini. Apal genjering? Tagoni. Cerek. Cerek. Pak palak pak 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 dung ting dung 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 ting dung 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 ting dung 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 tulung tung endut endut tang tumpak ping ping ngededetkeun tumpak ping ping dedetkeun tumpak ping ping dedetkeun tulung tung empuk embruk tang tagoni eta mah apa laguna teh nu kieu geuning laguna baheula mah eta tren pisan zaman kaset baheula tahun 80-an lah kali itu lah. Anakku, anakku, anakku. Oh, sok. Sok, ibu bagian deng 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 gitu. Oh. Arek moal. Arek moal. Moal, geus moal aing ge. Lah emang aing teh era kikituanan gitu. Arek moal. Aya aku ngomong tadi buru. Sok, anu moal sing nyeri huntu sia. Anakku, anakku, anakku. Si air reka musik ulah santai teuing atuh. Manya ngamusik bari nyahun jar deng deng deng. Dineus atuh diukna. Oh maksudnya masa si aas deng deng deng. Arek mau sih? Oh buru atuh bari minum. Sok Pak. Anakku, anakku, anakku. Anjay. Si bapak dulu si bapak. Arek nyet udut tutulus deng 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 cenah. Nges dikenyot udah lebih bibir dicabut jeng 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 benar hebat kompaknya. Dunia yang akan kau hadapi tak sama dengan yang pernah ku hadapi makin berliku-liku liku-liku cari sekolah, liku-liku cari makan. Baheula maka eta urang sakola asal daek baheula mah. Kiwari mah hayang sakola hararese aya zonasi, aya rupa-rupa, aya heng maneheng. Heeh. Ja baheula mah eta urang sakola ku babari jasa. Zaman kiwari mah aneh. Sakola ngaluyah balatak. Leres. Tapi loba persyaratan inu unak anak inu. Heeh. Heeh. Cing, nu ka madrasah, nu ka pasantren, loba tuh unak anekna. Loba. Bo. Maka untuk mendapatkan kemanfaatan itu tidak mudah. Nu lebih penting deui ajarkeun ka anak bahwa hidup yang akan mereka hadapi tantangannya jauh lebih besar. Betul? Betul. Iya geus digambarkeun baheula kudu nasedaria. Tahun 2000 kerja serba mesin, berjalan berlari menggunakan mesin, manusia tidur berkawan mesin. Sing tarik atuh RT. Sok duet kurang kadi hayu. Sok. Sok duet engke ieu na grupna Jin dan Jun. Bo karunya ke anak teh. Lamun ibu karunya ke anak, ajarkeun ke anak bahwa kita ini makhluk yang harus taat kepada Allah. Kata Allah, innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis sholata lidzikri. Aku ini adalah Allah. Sesungguhnya aku ini adalah Allah, kata Allah dalam Quran surah Toha ayat 14. Tiada Tuhan selain aku, maka beribadahlah kepadaku, kata Allah, dan tegakkanlah sholat untuk mengingatku. Maka kewajiban kita kepada anak adalah ajak anak-anak kita agar mereka terbiasa untuk menyembah Allah sedari kecil, untuk meresapi dan mereka memahami siapa kita dan siapa Allah. Kita adalah makhluk dan Allah adalah khalik.
maka kita perlu beribadah kepada Khalik yang menciptakan kita sebagai makhluk. Ajarkan ini kepada anak-anak kita, Pak. Karena kita pun hari ini bisa sholat itu karena perintah orang tua, itu karena ajakan orang tua. Betul? Didikan orang tua kita dulu. Leres? Bo, kalau sampai masjid terbengkalai, itu karena bukan dosa anak kita, itu karena dosa kita yang terlalu cuek kepada anak-anak kita untuk tidak mengenalkan mereka kepada masjid. Kata Rasul, al-ghuraba'u fi dunya arba'atun. Ada 4 hal yang akan diasingkan nanti di yaumil di akhir zaman. Ada 4 hal yang akan diasingkan oleh umat ini nanti di akhir zaman. Pertama, Qur'anun fi jaufi zalimin. Al-Quran ada di antara hati orang-orang yang zalim. Mereka tahu Al-Quran tapi mereka tidak mengamalkannya. Hanya mereka mencari dalil untuk mempermudah akses langkah dan kebutuhan hajat mereka. Quran dipakai sumpah tapi kelakuan kawas setan. Bo. No kedua, wa masjidun fi nadi qaumin la yusallu fi. Masjid dibangun di lingkungan orang-orang yang tidak berjamaah. Ker semasa membangun mereka bekerja sama bahu membahu geus jadi masjid kos nyieun kuburan Pak embung-embung. Geura tingali Pak. Nyieun kuburan mah rame jelema pada marantuan hayang macul milu. Ai pas geus sian mah sia bae ti heula. Matak nyieun masjid teh ulah jaga nyieun kuburan. Kenapa? Ini adalah tanggung jawab kita bersama. Masjid adalah salah satu pusaka yang Nabi tinggalkan. Maka kalau kita tidak mengenalkan masjid kepada anak-anak kita, berdosalah kita, Pak. Tunggu 10 tahun lagi. Kalau ibu bapak tidak punya kepedulian terhadap anak untuk mereka berinteraksi di masjid, maka nantikan masjid ini tidak ada yang mengurus. Hanya tinggal bangunan secara monumental saja, secara fisik saja, fungsinya tidak ada. Nyaah tuh. Dan kelak orang-orang yang berinfak untuk masjid ini akan meminta kepada orang yang dulu pernah mengusahakan. Mana baheula aing nitip keramik hadis 20 dus? Mana baheula aing nitip kesik baheula 2 truk? Mana baheula aing nitip semen kadis 10 sak? Geuning eueuh sebab teu dipake masjidna. Jadi amal jariah sote mun dipake ceuk. Lamun teu dipake mah moal ngocor ti mana manfaatna? Ngocor itu karena dimanfaatkeun. Mantak ibu ulah sampai tanaga jeung pikiran urang mubah sia-sia gara-gara teu dipak. Kenapa? Masjidun wa masjidun fi nadi qaumin la yusalla fi. Masjid dibangun tapi di lingkungan jalma-jalma anu tara berjamaah, maka asinglah masjid itu. Nu kadua, innallaha ta'ala idza anzala ahatan minas sama'i alal ahlil ardi surifat an umaril masajid. Sesungguhnya ketika Allah akan menurunkan bencana, menurunkan penyakit dari bumi kepada dari langit kepada penduduk bumi, maka Allah memerintahkan kepada penyakit itu agar jangan mendatangi dan menjauhi orang-orang yang memakmurkan masjid. Matak bulurah abi mata hadus binikmat lain sombong ieu keur nyaritakeun kebenaran hadis nu bieu bahwa ketika terjadi corona 2019 kami berjamaah normal-normal saja. Adapun kegiatan sosial yang lain itu kami protokoler, tapi urusan ibadah sholat kami mengikuti kaidah dan standar fikih kami. Kenapa? Karena kami yakin dengan hadis Rasulullah yang mengatakan ketika Allah menurunkan penyakit, Allah memerintahkan agar jangan mendatangi orang-orang yang memakmurkan masjid. Matak alhamdulillah. Harirup nepi ka ayeuna. Wasa orang oge nu kena corona. Naon sebabna? Karena protokolernya benar-benar di mana? Benar-benar dilaksanakan. Mana? Wudu dengan sempurna. Bo. Ieu mah aneh, aya masjid carang, aya pasar pagelak-gelak haram jadah. Sok pikiran kira. Bo, selama kita memakmurkan masjid, Allah moal ngalungsurkeun penyakit ka urang. Allah moal ngalungsurkeun bencana ka urang. Mantak hayu urang jaga anak-anak urang, jaga lingkungan urang. Bagaimana? Hiji, makmurkeun
supaya Allah teu ngalungsurkeun bencana. Siap. Jadilah seorang bapak yang menjadi teladan untuk anaknya, dan ibu menjadi teladan untuk anak perempuan ibu. Ketika adzan terdengar, maka seorang bapak hendaknya dia amar ma'ruf nahi mungkar, mengajak anaknya untuk pergi sholat ke masjid. Dan ibu sebagai ratu di rumah tanggamu, ajak anak perempuanmu untuk segera menunaikan sholat 5 waktu. Kama kola Salman Khan. Wakajol. Mehdin laga terakna, kohin laga terakna, peci baju sarungna, bikin jeung sajadahna, kolot nu pangheulana, budak nu kangenana, peci baju sarungna, bikin jeung sajadahna. Ho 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 ho. Kena amparkeun sajadahna, geura pake mukena amparkeun sajadahna, tunda heula hapena ibu nu pangheulana, geura pake mukena amparkeun sajadahna, ulah kurnitah wae kalah ka hare-hare, asik ngorekeun HP isuk nepi ka sore, mugia salam dunia kolot rejeng budakna, kumpul bagja di surga ahli berjamaahna, peci baju sarungna bikeun jeung sajadahna, peci baju sarungna bikeun jeung sajadahna, kolot nu pangheulana budak nu kangenana, geura pake mukena amparkeun sajadahna. Nuhun aing mari keprokan ge bunga. Komo lamun lulah nyawer. Bo, ayo bulurah bager. Mudah-mudahan sing nyaan. Aing mah teu nyaho aja sangkarasa. Urang dia mah ngarasakeun meureun kabageranana. Aing macan ngarasa. Lamun bulurah nyawer berarti ngan lamun bulurah teu nyawer teu bogaeun. Teu boga ceuli. Sakateka teh suudon nyangka lurah teu boga duit. Bo tuh, ibu disebut boga duit kudu nyeri hate. Buktikan dong. Hampura anu katoda bulurah pasir panjang. Sanes kunaon kumawan teu nangka pangaresa dunungan. Jujunan ibu lurah anu bager. Asa piraku lamun ibu lurah ka dieu teu moal duit. Diantosaan sok enggal kapayuna kaburu lak-lakan aing nolol. Atuh lamun ibu lurah ka dieu teu moal duit, nginjom heula. Ka Mang Endang jeung Mang Ence. Haru. Ya cek lurah aing penting ieu mah sial. Aduh sarang heo.
Oh, ibu tapi ikhlas semuanya. Ayo ikhlas mah tambahan deui. Oh, dulu tukang sosial molotot bae leuleut. Urang doakeun mudah-mudahan nu nyawer sing panjang umur. Atuh nu henteu mah teu tanggung jawab. Eta mah terserah ka Pak RW. Aya RW aya. RW aya RW. Nah iya lurah wae nyawer tapi aku RW moal. Bo. Ka Pak RW ulah sok api-api budeg. Hah? Atuh komo wakil mah. Ulah sok api-api hayang kiih. Buru wakil hayang apal hayang wawuh. Anu mana Pak Wakil anu mana? Pak Wakil anu bager anu sayang nyoyan anu herang men cerang juga batu bate ABC. Bo. Bo. Hoyong boga anak soleh teh. Urang heula anu so. Urang heula anu so. Da geuning ibu teh ngahuapan anak cing ketika ibu ngahuapan anak dikengklek tuluy dihuapan cing eta nu calangap ibu heula anak heula cek ibu teh nu calangap ibu heula budak heula ibu heula budak teh dinaon budak teh diais-ais budak teh diais-ais pada diayun-ayun hari ayun diayun ayun ku samping. Oh mata aing mahal ge segala bisa. Adulah lah. So lain sombong aing mah klarifikasi sih. Hari ayun budak mah saking nyaahna budak deun aing pernah teu bapak deun aing ku pamajikan. Oh iya wakil iya sanes nuhun wah ayo Pak Wakil iya wow Masya Allah aing neuleuh kumisna juga pagar kabupaten. Manahan pamajikan wakil unggal malam Jumat mirisan we bro. Hei budak pasti peresen dicium kuno kumisan kumis Pak Wakil nu baplang sakali nyium ngajengkang. Nuhun Pak Wakil. Cek Wakil eta anjing meuli bensin budak eta. Aing kapaksa mah kudu ngadorong motor balik ieu. Hah? Ulah RT mah karunya. Ih sakitu ge hirup batur ih. Lah lurah mah lurah diaromongkeun ku masyarakat sadesa eus teuing mehna mah bukan bengkok. Barang RT boro-boro bengkok bengkung nu aya. Ih. Ieu ge sakieu hirup uyuhan. Hayang nyawa mah eta unggal rek sare RT. Hik. Hik. Atuh gaji Allah boro-boro gaji lemak bebateun hirup teu boga gaji RT naon sababna RT sanajan RT bukan PNS alhamdulillah awakna mah berlemak itu karena RT tiap hari dianturan kejo berkat karena kejo berkat mengandung vitamin sod. Dokter gizi mengatakan vitamin sod itu tidak pernah ditemukan dalam makanan yang lain kecuali kejo tahlil. Alhamdulillah. Matak deulekeun pamajikan ustad deulekeun pamajikan ustad mah milik teh milik maungeun. Ustad mah mun milik teh disebutna milik maungeun keur aya keur eueuh. Ustad. Ustad mah kitu milik maungeun. Keur loba uleman loba model ayeuna bulan Rajab blintuh pan aing. Atuh engke bulan Rajab sakali bulan Sa'ban aya keneh saeutik. Rada lintuh keneh eta mah. Engke puasa aing meeting orot. Bulan Syawal lintuh deui aing.
engke bulan Hapid Karawang papan anti pisan na Hapid tara anu hajat aing kot kuru atuh anu hajat eueuh pan eueuh matak ustad mah kitu milik maungeun oh keur aya matak ustad mah keur loba gede milik kadang-kadang saminggu nu paeh 5 lumayan sekali tahlil pan 200.000 sekali tahlil 200.000 kali 5 1 juta matak begitu innalillahi yes lah eta beda tukang organ lah innalillahi tukang organ puasa aing ieu mah datara aya nu mau nanggap organ tara di mana aya tukang nu mau nanggap organ matak ulah-ulahun eta ka ibu lurah ka DKM nitah MC di nu maoteun ka MC dangdut teu meunang lain haram lain ngan atuh teu tepat wae kitu da geus kacipta ka denge ku urang pasti yakin saudara sekalian semua kita sambut Idul Adha mayit yang tidak asing lagi siapa dia adalah orang yang kita sama-sama tahu almarhum meninggalkan 4 anak yo inilah dia cek mayit goblok mentak ulah nggak ayo MC di nomor hotel mah RT gitu karunya RT paporeun pan RT teu boga job RT teu boga job RT ulah neta ka MC dangdut karunya bo nya pan ustad mah gitu gitu bulurah eta kadang-kadang ustad mah matak pamajikan ustad sanajan ustad bukan kaum bergaji bukan PNS alhamdulillah bu pamajikan ustad mah kabeh berlemak ustad aya cenah pamajikan ustad nu kuru eta mah nasib begitu mah nasib begitu aja pamajikan aing aing mah leutik atuh alhamdulillah tapi pamajikan mah alhamdulillah mun ngareneng aing jiga angka 10 mata kareta aing ngaca jeung pamajikan jika angka 10 cenah aing heureuy lamun 2 mah 100 nya cak aing ya YouTuber edit cenah nu ieu mah wayahna aing lain kunaon pamajikan aing nolo pasti iya aing mah lain sieun tidak Rosalinda tidak sieun mah ku Allah ulah sieun ku pamajikan gawe naon ku Allah sieun mah gitu gitu ku Allah sieun mah gitu tapi si hosanya gitu aing balik mah pasti diceramahan di bae ieu aing di dieu mah gagah aing nyeramahan urang dia atuh balik ka Ciamis atuh aing diceramahan deui ku kacang sarua nah hampura bulurahnya nya urang Ciamis cenah ngomongna kitu abdi mah kawit mah ti Serang Banten di Anyer wisata pantai Anyer teh eta pantai Batu Saung jalan pada rincang teh eta lembur abdi mah gitu adapun abdi ayeuna tinggal di Ciamis sebab katalian ku kebon kacang gitu kebon ayeuna mah kebon kacang pan di Ciamis kacang kewok pandai ai tempe mah pan kacang kadele ai nu ai mah kacang kadele bo lanjut hiji tanamkan sholat kepada anak-anak kita katakan kepada anak-anak kita nah ketika engkau berdiri ingin sholat sadari betul-betul siapa yang kau temui ketika kita sholat pak sadari betul-betul siapa yang kita temui dialah Allah yang telah memberikan nikmat kepada kita maka ketika engkau sebelum mengangkat tangan hadirkan nikmat yang kau rasakan hari ini niscaya sujud yang engkau lakukan adalah sujud syukurmu bukan sujud takaburmu bo sok rasakeun ku ibu rek salat akukeun ku ibu urang sehat, urang dibere milik rizki, urang dibere kesempatan bisa sholat, itu adalah kenikmatan numual kanilai. Mata ketika urang sholat supaya husuk sholat urang, sadari betul-betul siapa yang kita temui. Urang padu harupan jeung lurah wae teu wani caliweura urang. Batuk, minum keramik.
Bu, bu, ibu ketika berhadapan dengan ibu lurah di kantor, wani teu caliwura. Wani kurang ajar teu. Komo ka Allah. Ketika ibu rek ngangkat leungeun, Allahu Akbar, sadari betul-betul siapa yang kita temui ketika kita sholat. Dalam setiap gerakan bukan hanya sekedar aktivitas rutinitas, itu adalah sinyal kita sebagai makhluk dengan khalik benang hubungan kita dengan Allah. Maka supaya terasa khusyuk, hadirkan nikmat yang kita rasakan hari ini ketika kita sholat, barulah kita akan menyadari betapa nikmatnya hidup ini. Kenapa? Kita masih diberikan waktu untuk bersujud, karena setelah mati tidak ada sujud, setelah mati tidak ada sholat, Pak. Tidak ada sholat. Betul? Bahkan kata ulama dalam kitab Tanbihul Ghafilin, kalau kita ingin selamat dalam kuburan, kita ingin selamat di alam barzah, hendaknya pangkuklah anak dengan kasih sayang. Jangan dibuntang banting. Bikin ka indungna darek udud meureun. Aduh. Oh, da kadeuleuh ku aing atuh rek teu ngomong kumaha. Bu. Tuh lihat anak yang begitu lucunya, ya kan? Betul? Semarah-marahnya ibu sama suami kekeh ke anak mah moal. Heeh. Samarah-marahna salaki ka pamajikan, ka anak mah eleh. Pamajikan nanya ke salaki, "Pak, ari urang piknik, arek moal ngomong we ti kamari cabok ku aing geus ya." Pamajikan. Tapi anak nanya ke bapana, "Coba neng tanya ku maneh Pak aing marah wae aneh aing mah." Tanya ke anak-anak, "Pak, kumaha piknik?" Jadi, jadi sayang. Moho iso bagus sok geura boboklan. Geura beberes geura. Mungkin bapak beberes heula. Coba ku pamajikan, "Pak, ada urang indit moal ieu mah." Jadi ti kamari ngomong we cabok ku aing. Eta beda. Tapi ke anak kanya eleh urang ke anak maka sanajan keheul ka pamajikan demi anak urang ngelehan ka pamajikan. Heeh. Pan euceuk demi anak ngelehan ka salaki. Peurih euceuk teh disapirakeun ku salaki. Atuh manehna nu poho nunda loket. Barang teu kadeuleuh loket teu pendak mamarahan ka udah sana ge pamajikan aing teu bisa ngurus, teu bisa beres cenah kitu. Manehna nu poho nondon, barang aing marah popolotot haok gaplok we kaduana. Heeh. Cocok pamajikan, marah we sakalian cabok sakalian aing. Sok. Atau salakina asa katantang meureun ceker ku salakina cabok. Mengapa kau siksa diriku, seakan aku ini musuhmu, sehingga bila engkau marah maka tanganmu ikut bicara. Aku bukan hewan atau benda mati yang dapat kau jadikan sasaran emosi. Kau kejar. Kapan kita ya Ratu Sugiarto mah? Ai sirita mah nya teh calawak kitu. Mun jelema berihakan mikir si eta mah. Betul. Para saya jeung pamajikan, heeh. Para saya jeung pamaji. Salaki ini terbalik. Sapoe dua poe terbalik. Pamulai pamajikan resah dan gelisah. Teteh ditinggalkeun ku salaki ambek. Balik bae ka indungna. Sapoe dua poe tilu poe cik teteh kumaha? Kumaha cik teteh? Barang poe kaopat tah aya nelpon salakina. Assalamualaikum. Salam. Ulah marah atuh cenah hampura da kamari mah urang cenah poho kasetanan. Da sia jurigna. Hampura we hampura. Henteu cenah manehna keur di mana? Ayeuna meuni tilu poe teu balik-balik. Ayah mah cenah di si emak. Benar? Nya, bohong. Benar. Sok eta aya percaya mah cenah susul ka dieu, udah susul ka imah induna ka imah metohana. Benar aya salakina. Semalam tidur di mana? Semalam makan di mana? Semalam duduk di mana?
Tuh, geus mulai kasurupan cak aing ge. Bu, ketika orang tua retak hubungannya, hilang ketenangan rumah tangga. Akhirnya anak terbengkalai. Inilah yang menjadi sumber kenakalan remaja. Sehingga remaja ini tidak terurus, anak kita tidak terurus gara-gara orang tua kehilangan ketenangan, kehilangan kendali. Kalau orang tua tenang hatinya, maka semua akan tercover, semua akan terurus dan semua akan terkendali. Betul? Pastikan Pak, pastikan hidup dan hati kita ini tenang agar anak-anak kita terurus. Memang mereka menganggap bahwa ini adalah zaman modern, betul? Betul. Sehingga anak kita terkadang terbawa arus modernisasi. Tapi jangan lupa, walaupun kita hidup di era modern, tetap adalah basis iman dan takwa menjadi landasan hidup agar kita tidak tersesat, tergerus, terjerumus. Bo, jangan sampai menyalah arti modernisasi yang kini melanda dunia. Sia musikan atuh cicing wae. Tetoret kitu kuduna. Si ngajedog wae sih tadi aneh. Aduh. Kalah nundutan dah lah. Kopi na aya eueuh sih. Kopi aya eueuh. Aing ge eueuh iya. Itu operator sound system aya eueuh kopina. Operator sound system aya eueuh. Kalah dadah sia ka aing ke mana? Erek piknik kumaha? Kopi aya eueuh. Eueuh, aing ge eueuh. Rokona aya. Sarua. Cai mah aya cai. Sarua aing ge cai mah aya. Hayang kopi hayang. Rokona hayang. Panitia punten Mang Cek. Itu Pak. Hayang ngopi ngarokok itu. Iya pan acara DKM, iya acara urang moal sukses lamun eueuh si eta. Mata ulah nyapirakeun kana tenaga sound system kade. Meriahnya acara ini karena ada sound system. Karunya si eta mah ibu macan area, si eta mah ti sore geus nyengclek di dinya. Teh geus dahar teh encan eta ge. Dahar encan. Pengen banget jika kerupuk kabasuhan. Bo karunya tukang sound. Karunya. Atuh lurah sambutan teu make sound system pegat ti koro lurah. Nyabunya? Nya. Bo. Bo. Mari kita sama-sama untuk mengarahkan anak-anak kita agar mereka tidak jauh dari ajaran agama. Maka pastikan isi akalnya dengan ilmu agama, kemudian isi hatinya dengan iman, dan bimbing akhlaknya agar menjadi akhlakul karim. Sakai deui hiji usian akalna ku ilmu agama agar anak kita tidak lemah secara intelektual. Yang kedua, isi imannya hatinya dengan agar anak kita tidak lemah secara spiritual. Dan bimbing akhlak mereka agar menjadi akhlakul karimah, agar mereka tidak tersesat secara emosional. Bo, semua kita mencari ketenangan lamun ningali anak-anak orang saroleh tenang teh, ningali rumah tangga orang tentrem aman teh. Lamun orang hoyong aman hoyong tentrem, yuk sebagai orang tua jadilah orang yang taat terlebih dahulu, sebab uyah mata TS kalau saya deh uyah mata TS kalau jadi ibu sanghok ngaji, ibu sanghok indit ka majlis taklim, ulah nurutkeun kahayang, ulah nurutkeun tepurun, tapi kudu neuleuh anak urang supaya urang boga ilmu bisa ngabimbing ka anak. Mantap ulah ukur rame dina rajaban wungkul ngaji teh minggonan rutinan hayu areusian. Ulah ukur ngahormat ngamuliakeun kamu balik urang jauh
hayu urang kabehan silih ajenan terutama ustad nu aya di lem kiai nu aya di lem yuk sadayana urang silih hormatan kiai ge sarua ulah asa mulia sorangan da manfaatna kiai teh kudu bodoh angger atuh di dieu jelema kiai kabeh arek ngajar saha heuy atuh di dieu jelema ustad kabeh ek sanu ngadengekeun berarti ustad ge butuh kanu bodoh kanu awam mantak ustad ulah ustadon sarua nu bodoh oge ulah mereka dawam kudu saling mengkebutuh he aing ceramah wow aing war ceramah tapi Allah nu ngadengekeun ih bono edan lepas laras ini rame itu karena yang ada yang berbicara dan ada yang mendengar mantak masyarakat butuh ku ustad oge butuh ku masyarakat kakarak hirup urang bermasyarakat bisa mari kita sama-sama saling mengingatkan agar kita mampu melakukan ibadah mahdoh dan goer mahdoh. Kenapa? Karena ketika mampu melakukan ibadah mahdoh dan goer mahdoh maka hidup kita akan tenang. Kama kala Anjeli. देखा तो ये जाना सनम प्यारे होता है दीवाना सनम अब यहाँ से कहाँ जाए हम तेरे बाहों में मर जाए हम तू जुआना का behayang senang lamun diri geus nyumponan sadaya kewajiban barokallah oh mere bejo kabaraya kong lali jati diri sadaya na hamba kuduku maula ka Allah datu maha heman tujuan kabeh hayang senang nyer ka kota ke di mana senang padahal sadaya ge paham diri bakal tentrem tur aman tujuan kabeh hayang tenang Ayah Susanti perempuan banyak muda kemana si Mai eta itu ya buah linglung budak tenta ngalindur beran bo hoyong tenang teh lamun diri geus nyumponan sadaya kewajiban bantuan la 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 arek yuk bareng sok pak bareng pak dari mending bareng daripada setruk
Yuk. Lamun diri geus nyumponan sadaya kewajiban anja tetap si eta kukuh la la mo oh si eta mah ekstrim bari canggagang kitu dulu si eta mah la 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 heh ulah diuk itu bisa aya angin awewe diuk ngacangagang bisa aya angin kayak disada aya angin wok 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 hah anu karunya mana laki ke bau tarasi di mana iya cen be jadi urang teh neangan katenang moal kapendak ketenangan hirup kecuali urang kabeh gawe taat ka Allah gawe taat ke Allah matak jadilah orang tua yang taat kepada kelak Allah akan menolong kita bu bu dalam sholat itu ada didikan untuk kita menghargai waktu betul betul dalam sholat itu ada didikan kita menghargai waktu dan ada disiplin waktu betul Pak Wakil tuh tinggali Pak Wakil nepi kedua kali nyawer berarti apa meureun loba keneh jeung bensin mah nya nuhun Pak Wakil oh Pak Rete juga Ibu Rete ya Anjeli iya mah iya Anita dapur iya mah bo euy jadi mun urang ngarep-ngarep katenangan pastikeun penghuni rumah teh jadi jelema taro taat hiji ulah ninggalkeun minimal aya jeung bawaeun balik ka jero kubur ka mana Bu aya jeung bawaeun balik ka jero sebab opat hal nu nyaangan kubur jeung bakal ngelegakeun di jero kubur sakaya deui opat perkara bakal nyaangan di jero kubur jeung ngalegakeun di jero hiji fa muhafazatus sholawati dawam salat 5 2 wassodaqatu soda sakit deh bo ulah sampai tatangga orang tekaburuan ke masjid tekaburuan ke majlis taklim sebab pabelit jeung dagang pabelit jeung neangan beas matak jelema tara ka masjid jelema tara ka majlis taklim ulah suudon ulah menghakimi sendiri jangan main vonis seeta mah bengal seeta mah males ulah siapa tahu dia sedang berkutat terjebak oleh kebutuhan hidupnya betul lain teu hayangeun manehna ka masjid sebab lamun teu dagang mainna eueuh nu peduli ka manehna sebab dewasa ini hidup kita hanya mementingkan diri kita masing-masing bo geura tingali ari kas masjid badag mang juta-juta ai tatangga masjid kabelit hutang kas masjid mah badag ai tatangga masjid kuat peurih neangan saliter beas naon sebabna sebab kas masjid hanya untuk diperuntukkan bangunan fisik masjid saja tidak untuk menghidupkan penghuni masjidna pangeusi masjidna padahal masjid bisa berfungsi lamun aya nu ngeusina sementara jelema pangeusina sibuk kabeh neangan eusi beuteung mata teu salah eta kas masjid nya teu salah eta kas masjid pake santunan fakir miskin tingali mana yeuh tatangga masjid nu kalaparan mana yeuh tatangga masjid nu boga anak yatim lain ukur diumumkeun saldo masjid tinggal sekieu beuh mantap jasa eta milaraan eta menyakiti orang-orang yang terlaparkan bo dan ini harus dipahami oleh semua lamun kusa urang mah moal beres kenapa kebaikan yang terorganisir itu akan mudah mengalahkan kejahatan kejelekan yang terorganisir makanya ini kudu dipahami kabehan lamun ukur dipahami kusorangan moal jalan sok ketua DKM na paham konsep kitu aya nu sejen teu ngarti engke disalahkeun ketua DKM na sok
Matak pada KM kali-kali mah silaturahmi ka tetangga masjid kunaon si maneh tara ka masjid tanya naon penyebabna tanya apa masalahnya yang memutuskan mata rantai engkau sulit ke masjid tanya naon ieu gitu paham teh paham teh bila perlu nyieun surat undangan kau serek rapat gitu kepada yang terhormat Bapak Misna. Dengan segala hormat kami undang untuk menunaikan sholat duhur berjamaah. Insya Allah selaku imam Bapak Pengersa Ustadz Anwar. Misalkan. Ayo Ustadz Anwar dia. Oh sabda los sasak los aing mah teu nyaho. Dengan sebagai imam bertindak sebagai imam sebagai Ustadz Anwar dan sebagai muadzin sebagai Bapak Ence. Dan sebagai bantuan aing naon deui. Sebagai penjaga kenceleng RT diundang didinya bere undangan hiji-hiji bila perlu lamun geus teu hade di kumaha bo ulah sampai lembur urang kalengitan barokah gara-gara naon gara-gara masjid teu dimakmur gara-gara loba nu ninggalkeun saurang di imah teu salat leungit barokah. Awas, saurang di imah aya nu teu salat leungit barokah. Ibu salat, salaki salat, anak teu salat leungit barokah. Sementara nu bakal kabawa maot adalah hiji dawam nu kadua sodak. Bo eta sodakoh urang bakal nulungan urang di jero kubur. Ketika yang lain meninggalkan kita, anak, pamajikan, salaki, dulur, baraya, tatangga ninggalkeun kabehan. Yang tersisa hanya amal kita yang sering kita abaikan. Iya mah boro-boro kabatur. Kakolot koret, aya nu koret. Bedil. Boro-boro kabatur, kadulur, koret aya. Cekek. Bejaan kanu koret. Hei, ka dieu naon? Ya dengein. Bere supaya meh teu hese boga pangabutuh urang teu hese bere da moal rugi merek ka bapa merek ka emma merek ka bapa merek ka emma merek ka bapa merek ka emma ya misalkan dibikeun kabeh pantos eta teh tur luyu pisan kacida maneh jeung kabina-bina koret jaga ke kaduhung bisi hanjakal bari tong kapaksa mumpung aya bari tong paksa mumpung boga teu kawa COD meuni gaya teu kawa COD meuni gaya ulah loba gaya ulah loba gaya bantuan atuh aing ulah loba gaya ulah loba gaya teh calangap teh euy buruskeun bae entas calangap ulah loba gaya ulah loba gaya kabeh nyorak kecuali si eta tah si eta ku pamaeh teuing curanya batur mah resep apa sih mah gaya meureun ibuna baheula meureun ngidam tong geret meureun eta ku cempreng teuing asa urang mah 12 pol eta mah alabatan toa eta mah alus teu kudu make ampli si eta mah bo geus DKM bising ke bulan puasa tas eta pake sirine beta eta bo ulah kore sebab sodakoh teh matak nyaangan di jero kuburan mata kali-kali mah datang ka imah dulur robah pola pikir teh kumaha ieu mah mawa ulin ka imah dulur kumaha cek teh tuh kasih mamang kasih uak persen tong kitu polana engke mah ulin ka imah dulur ka imah lanceuk ka imah dulur salaki ka imah dulur pamajikan kumaha carana ieu pastikeun ka ditu jik yeuh hatur lumayan gitu anak nun mikeun lain urang sanajan leutik merekna itu adalah didikan ke anak urang supaya mereka menjadi dermawan. Ingat Bu, kadang-kadang saudara-saudara kita itu mereka membutuhkan hal-hal kecil. Tepira ibu TK imah dulur teu ukur mawa naon, ukur mawa daun campe.
Heeh. Teu pira Pak Wakil. Ka imah dulu diukur mawa daun sampe. Teu pira. Angeun daun sampe dicacag teh. Hah? Angeun daun sampe dicacag teh. Hah, make urab teh urab. Hah, bari jeung kurang uyah teh. Tapi eta dibikeun ka dulur, batur keur teu boga dengan sangu teh. Alhamdulillah kajait poe eta mah. Matak ulah nyapirakeun hal-hal kecil. Sok kade nu deukeut jeung dulur, deukeut jeung tatangga, longokan. Ulah ukur longokan imahna, longok hatena. Kunaon saeta tara ka majelis taklim? Boah heueuh saeta kabeulit ku ngeusian beuteung ge karunya. Matak ibu nu sok ka majelis taklim. Kali-kali mah longok nu tara ka majelis taklim. Anteuran beas. Sok ibu-ibu teh ngalongok. Anteuran beas, mawa beas kana tara ka majelis taklim teh. Tanya ku ece, bisi ece tara ka majelis taklim teu kaburu neangan wae beas tah ku kami dibere beasna diantos minggon payun abong lamun teu ka masjid. Sok abong Pak Wakil lamun teu ka masjid. Pak, ieu kunaon tara berjamaah? Abi teh dagang da teu dagang mah kumaha atuh Pak jauh nu mere eueuh cenah. Kitu. Nu mere eueuh nu ngaranna eueuh aing BL teh teu gablak da aing mah. Kitu pan. Maka kumaha cek ece, kumaha cek Pak Wakil? Badami jeung saha jeung jamaah nu sok berjamaah udunan berewang samampuna beulikeun beas anteuran kana utara ka masjid. Pak ieu hatur lumayan beas ti jamaah mangga diantos enjing mah kitu abong lamun teu ka masjid. Udah era meureun geus dibere beas minimal pan eta heula betul teh. Iya Bu matak ulah ukur bisa nganilai kagorengan batur. Urangna manfaat henteu jeung batur. Sungut teh seukeut ka batur ai kasorangan naon? Teu neurak, teh kitu nya. Laras itu. Yuk mari kita sama-sama belajar untuk sebab sodakoh teh matak mareuman bebendon Allah. Sodakoh itu memadamkan amarah murka Allah. Sahanu nyaho nu tadina urang talangke kana salat sabada sodakoh urang jadi ahli salat. Sahanu nyaho nu tadina urang tara daek khusuk salat sabada sodakoh jadi daek khusuk urang salat Pak. Nu tadina urang biasa kana salat teh kaos ngadenget kadal gitu. Nyaho kadal Bapak? Heeh geuning kadal mah ga. Sieun henteu kadal mah, geuleuh henteu. Sok ece nempo kadal koresak. Kadal horeng. Betul kan? Tapi ketika urang sodakoh Allah mere harga kana hate urang sehingga urang mentinggin kana salat insya itu sodakoh keajaibanana Bu. Nu paling penting sodakoh bakal nyaangan urang di jero kubur. So. Nu katilu wa qiraatul Quran maca sok baca Quran. Iraha urang daek maca Quran. Ulah ngadaguan paeh. Ieu mah aya nu paeh kakarak daek maca Quran. Baroga Quran baroga. Yakin abdi mah ieu palurah bulurah. Garaduh Yasin 5 sewang mah pamere tinu paeh. Heeh. Leuwih malah mah. Malah mah kalah ramat rancahan. Balas teu kacekel. Heeh. Betul. Kade. Mantak 40 poe teh lain ulah mere Quran teh nu manfaat teh ngan nu manfaat lain ieu mere Yasin teu manfaat ngan ai geus umum lumrah kieu mah nya geus pada boga asana teh ngan leuwih manfaat mana atuh meuli-meuli mie ka masjidkeun jasa sarua eta ge jariah meuli-meuli sajadah atuh ka masjidkeun heeh laras sarua eta ge Pak Bu maca Quran bakal nyafaatan kanu maca. Iqraul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabih. Quran bakal datang ka jelema anu sok macana. Sebab ceu Quran ketika malaikat mungkar nakir datang ka mayit kumaha ceuk eta Al-Qur'an. Arek ka mana anjeun? Kuring rek ngadatangkan ka mayit. Rek naon? Arek nanyakeun urusan manehna jeung Allah. Kumaha ceuk Quran? Jeung aing urusanana. Sebab ieu mayit baheula keur di dunia sanajan sibuk ngasuh anaknya memangku anak. Oh, aing dicarekan. Sakaraan aing dicarekan kieu mah.
galak kata budaknya. Mudah-mudahan teu dipegat juri gitu. Sanajan eta jelema sibuk ngurus anak, sanajan eta jelema sibuk ngurus masyarakat sa desa, ngurus masyarakat sa dusun, ngurus masyarakat sa RT. Tapi ieu jelema kaburu keneh maca Quran. Sanajan ieu jelema capek ngurus masyarakat, tapi ieu jelema kaburu maca Quran. Ieu jelema capek neangan bea 1 liter 2 liter 1 kilo 2 kilo, tapi manehna tarabet ninggalkeun maca kami cek Al-Quran, maka ayeuna kami nu bakal ngabela manehna nepi ka manehna menang ridho Allah. Maka malaikat mungkar nakir dihareupan ku amalan maca Quran. Pindah eta malaikat teh ka baleh sukuna. Ketika malaikat datang ka mayit tina arah suku mayit, aya deui nu ngabela di dinya saha? Ternyata nu ngabela urang ketika malaikat datang tina arah suku mayit, amalan maca tasbih. Maca naon, Bu? Mata kade Pak sing kaburu maca tasbih. Hei. Pak. Sing kaburu maca tasbih. Subhanallah, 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 subhanallah. Sing kaburu Pak. Naon sebabna? Eta tasbih teh bakal nulungan urang di jero kubur. Mayit datang tina hulu malaikat datang tina hulu mayit, maka nu ngabela adalah salat urang. Mayit datang ke sebelah kanan, mayit datang. Hampura aing mah teu telat ngopi hampura. Kopi lagi, oh ketang, Gus api-api kopi bae lah Gus lah. Kayak ada manis-manisnya gitu. Udah hareun deui nginum engge. Malaikat mungkar nakir datang dari arah kepala mayit, nu ngabela adalah salat urang. Malaikat datang dari arah kanan mayit, maka nu ngabela adalah sodakoh urang. Malaikat pindah ngadatangan mayit di sebelah kiri, nu ngabela teh bacaan Quran urang. Terakhir malaikat datang dina kaki mayit, maka nu ngabela adalah bacaan tasbih. Matak lamun euceuk hayang aya nu ngabela, amalkeun eta 4 perkara. Hiji, dawam salat. Dawam salat 5 waktu. 2, sodaqah. 3, maca Quran. 4, maca tasbih. Maka 4 perkara eta nu bakal nyaangan urang di jero kubur. Pak, aya 4 anu nyaangan, aya deui 4 anu moekan di jero kubur. Kade. Da di dunia ge aya caang, aya naon? Di jero kubur ge aya, Bu. Bisa caang, bisa poek, tergantung amal urang. Nu bakal moekan urang di jero kubur aya 4. Hiji, boh. Naon, Bu? Naon, Bu? Bohong. 2, hianat. Naon, Bu? Ibu dibere anak tapi hianat. Mana pengkhianatan ibu ka Allah? Anak teu diajarkeun Quran. Anak teu dipapatahan Al-Quran. Mangkaning ancaman ti Kanjeng Nabi, man razaqahullahu waladan walam ya'lamhul Quran illa kana kullu dzambin ya'maluhul walad ala abihi. Saha jelema boga anak tapi teu diajarkeun Al-Quran ka anakna, maka setiap dosa anak nu dilakukeun ku anak bakal ditanggung ku bapakna. Mata lamun di masjid aya nu ngajar Quran, di dieu aya madrasah, aya pasantren, kudu bungah masyarakat teh. Naon sebabna? Sebab aya nu ngaringankeun beban kolot. Kewajiban kolot, kewajiban urang ngajarkeun Quran. Da urang ge sarua teu bisa karena urang teu mampu, teu bisa karena urang kudu neangan apakah. Mantak biayaan anak supaya anak belajar Al-Qur'an, supaya dosa anak teu meulit kanu jadi bapak. Ari enggeus mah bapak ngajarkeun, enggeus ibu ngabiayaan nitah ka anak, atuh terserah manehna engke jeung Allah. Tapi lamun ibu mangsa bodoh teu peduli ka anak, erek bisa heug henteu kajeun tina Al-Qur'an, rasakeun engke ku kolot,
boro di dunia, boro di akhirat. Di dunia bakal jadi fitnah eta anak. Loba kolot, pusing, liur, gering gara-gara kalakuan anak. Aneh aya anak wani molotot ka kolot atuh. Aneh aya anak wani nyentak ka kolot atuh. Kunaon sebabna? Eueuh Quran dina hate. Sehingga tidak ada cahaya dalam hidupnya. Poek. Mata ulah hianat. Nu katilu nu bisa moekan jero kubur adalah namimah. Naon cenah Bu? Naon namimah teh? Ngadu domba. Naon Bu? Ngadu domba. RT diadukeun jeung domba. Maksudnya diadukeun Bu. Oh gara-gara omongan ibu RT pasea, gara-gara omongan teteh tatangga parasea. Naon sebabna? Diadu dombakeun, dipaseakeun. Eta bakal moekan jeung bakal nyempitkeun alam kubur. Nu terakhir wal baulu kiih sembarang. Kiih naon Bu? Kiih sembarangan. Ngan memang Pak Lurah, Bu Lurah, Pak Wakil. Sabodo-bodo na awewe can pernah neuleuh awewe kiih standar hiji. Ya awewe kiih kawas anjing gitu. Oh, tapi lalaki mah loba. Sok, eureun sisi jalan boh di kebon, boh di mana. Tengok kanan gak ada orang, tengok kiri ada pohon pisang, salam dari Binjai. Serelek burahel, udud gegel, beres kiih teh gigibrig. Beres kiih teh naon? Gigibrig. Tuluy si kiih na teh war awer ngecret kana suku, kana sapatu, kana sendal, tuluy kana calana lepis, kana calana panjangna. Tuluy tika kumbah, der pake salat, der asup ka imah, nempel kana kursi, nempel kana keramik kana tembok, erek teu haliwu kumaha di jero imah lantaran loba najis. Beres kiih teh lain ngisang. Gampang ku cai mah ku tisu-tisu atuh imah henteu, dicekek beheungna, disintreuk huluna, beletrok. Bayangkeun Bu Lurah unggal kiih disintreuk 3 kali huluna. Sapoe sapeuting kiih 4 kali. Berarti 3 kali 4. Berarti eta hulu nu leutik. Sapoe sapeuting disintreukkan 12. Erek teu geger otak kumaha batur. Matak belajar fikih ka ustad supaya di jero kubur teu poek. Sebab cek Rasul tanazzahu anil bauli fa inna ammata adzabil qabri minhu. Anjeun harus bersuci, benar-benar suci dari air kencing. Kenapa? Kebanyakan manusia mendapatkan siksa kubur karena kencing sembar. Loba lalaki menang siksa kubur teh lain gara teu salat, lain gara-gara teu sedekah, tapi gara-gara kiih sembah. Mari kita berdamai dengan diri kita sendiri. Maksudnya apa? Pertama, kita perbaiki apa yang harus diperbaiki dan kita memaafkan apa yang harus dimaafkan. Sebelum kita bubar, mari kita sama-sama saling memaafkan. Setuju? Setuju? Karena kampung ini tidak akan menjadi kampung yang damai kalau ada di antara warga salah satunya orang yang pendendam dan dengki. Betul? Jadi tidak boleh ada permusuh, tidak boleh ada pertengkar, apalagi perdebat. Yuk saya ajak semuanya untuk menyadari betul-betul pentingnya sebuah kasih sayang. Kenapa? Karena jika kita meninggalkan kasih sayang sama dengan mengundang bencana. Maka dari itu Bu RT yang terhormat, saya hanya mengingatkan agar kita ini kalau benar jangan merasa benar sendiri. Betul? Kalau kita benar jangan merasa benar sendiri. Pahami betul-betul agar orang memahami kebenaran itu sendiri. Sehingga dia memahami dan akhirnya dia mau melakukan kebaikan dengan kesadaran masing. Mari kita sesuai dengan anjuran Haji Roma Irama. Dadang, padadang, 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 padadang. Ayo padadang. Siap Bu, siap Bu. Siap Bu.
Saya ingin lebih dekat dengan ibu-ibu. Siap nyanyi bersama, siap? Stop perdebatan, pertengkaran, permusuhan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Aduh, bekasih saya. Pak. Aduh. Tanggung jawab, Pak. Aku nggak bisa. Astagfirullahaladzim. Pak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, terima kasih kepada Al-Mukarram Kiai Haji Ahmad Royani Al-Bantani yang telah memberikan tausiah kepada kita semua. Semoga kita semua dapat mengambil hikmah dan ilmu yang disampaikan oleh beliau.